Wilujeng enjing kasadayana ta ayeuna marencangan abe urang beres-beres ieu non teh isi kulkasnya. Tuh soalnya kan steam yang jorok gitunya, jadi lamun misalkan tuh tunaan teh tanpa toples, tanpa diwadahan, jadi we sok bobolokot. Ai kalian lamun misalkan bersihan kulkas steam anu sok resep di kumah atau di lap wae, abi mah sok resepna di kumah dibawa ka cainya tuh tinggal dida naon leutak hungkul kulkas oge. Lamun tos beres bersih nya kantun simpenan deui we kitu nya tuh kan jadi asa geunah gitu ningalina. Nah kulkas teh aya Denko, aya naon pokona mah parab manuk lain opieun lain. Sabina-bina teuing parab manuk nya jiga di kulkasan astagfirullahaladzim nya. Tapi kan baiklah daripada nganggur nya kulkas eueuh nanaonan kan bae ku parab manuk ge.